ayatul muhkamat kunna umul kitab wa ukhara mutasyabihat fa ammal ladina fi qulubihim maradun fa ammal ladina fi qulubihim zaghun fayattabi'una ma tasyabaha minhu ibtigha'a fitnah wa ibtigha'a ta'wil wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah wa rasulun bil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina wa man yadzakaru illa ulul albab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'ahadu hadzal Qur'an. Alhamdulillah bagi sadayana dibasihan sehat, mudah-mudahan sehat sareng patina. Sehat anu berhak nampi kalimat apungun akan api afiatun. Hari apungun teh namun secara hukum diproses, dikasuskeun dan diamal kumaha. Namun afiatun berarti jelema anu geus tidak bermasalah. Mudah-mudahan di dunia di akhirat kurang termasuk yang bermasalah. Sekarang ayat janji Allah anu ditugikeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauna sab'atun yudhillullahu yauma la dhillah. Ayat 7 kelompok anu baris ditang tayungan ku Allah ke di poe kiamat di ala-ala mahsyar. Ayat 7 bagian 7. Di antara anu 7 teh rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Rajulun dia teh mewakili semua jamaah anu hatena aya hubungan di masjid. Paling saeutik aya hatena teh terhubung di masjid. Mudah-mudahan ya sanajan ukur di luar masa kumpul tapi aya hubungan di masjid. Mudah-mudahan kenging panantayungan jauh. Amin. Orang lanjutkan anu kamari masih berkaitan dengan Quran. Umpama dina kewaya Quran dina kita Ali Imran ayat 7. Walladzi wa anjuna ya Allah alladzi anjala alaika kitab. Anjuna Allah teh anu nurunkeun ka maneh Muhammad kitab. Dari maksud kitab ieu nya Al-Qur'an. Minhu di antarana atau sebagian Quran teh aya nu kaasup ayatun muhkamatun. Ayatun muhkamatun teh ayat-ayat Allah anu menentukan status hukum gitu lah. Jadi ayat tersebut ditentukan status hukum halal atau haram atau sah atau batal atau hukum pokoknya. Jadi ayat-ayat tersebut isina Quran teh diantaranya ditentukan segala perkara secara hukum. Kunna umul kitab tah eta teh intina atau pokok-pokona besi Quran. Wa ukhara salian dinu tadi isina Quran teh aya ayatun mutasyabihat.
ayat-ayat anu bersifat perumpamaan. Jadi bersifat perlu ditakwil atau perlu diterjemahkan. Terkesenal lain ayat anu secara muhammad, lain ayat anu nangtukeun status hukum. Jadi lebih cenderung karena menggambarkan tentang kekuasaan Allah. Ya. Sebut ayat mutasyabihat. Ayat mutasyabihat. Jadi dua kelompok. Ia ditinggali tina istilah ayat. Terus jelema teh deui ayat dikelompokkeun ku Allah teh. Jelema anu narima Quran tadi. Fa amal ladina fi qulubihim, maka sekelompok jelema anu dina hate-hatena teh aya zaigun. Zaigun mah kira-kira apa? Di bahasa urang keun mah zago yazigu zaigun. Sebut gampang zigzag. Apa zigzag mah ya Bu? Bisa teh. Naon zigzag? Kecotan. Aya sekelompok jelema anu hatena teh zigzag. Gampang ya, itu zigzag pasti hatena. Jadi teu boga tetapan, teu boga pegangan, teu berpegangan teguh. Tajama anu kitu mah payah tabiuna ma tasyabah. Biasa make Quran, tapi nu diambil teh lain ayat muhkamat, tapi ayat mutasyabihat. Ya contohnya mutasyabihat, ayat Allah. Contohnya ayat Allah. Nun wal qalami wa ma yastur. Nun titik. Eta teh ayat disaware termasuk mutasyabihat. Nah, disebut mutasyabihat lantaran memang Allah memberikan pengertian tentang nun teh bersifat disimbolkan, disamarkan. Di antaranya salah satu di hadis. Nun teh laut. Sampun fil bahri bisama disebutkan. Nun teh laut ayana di lautan, sedangkan laut tersebut aya di atas langit. Betul. Di lumpur laut Nun aya uncal, tumpak laut. Sedangkan uncal teh aya tanuk dua. Dina tanuk nu kadumu alam dunya. Bingung yang lagi kenana. Ya, memang gambaran gitu hadis. Saya kan membacanya harus sebagai kumada hadisnya gitu. Di tanduk yang lain, ayah disebutkan neraka. Itu. Tapi ayah hadis sejen lain gitu. Tapi tanduk teh tanduk mulia bertepung, hampir tepung ujung tanduk teh gitu. Di tengah nanti ujung dua tanduk teh ngacepit alam dunia. Lamun Allah nanya ka Jibril, kumaha keayaan di dunia? Maka sok minta kasih uncal tersebut ngakebet-kebet silanya. Jadi dunia teh enek-enekan terjadi cekurang gempa
jelema baheula malamun aya gempa sok tinggal aya baru kanunana Allah aya adi mah terus naremalan beuleuh eta nu baheula jadi tradisi gogorokan bae mah ka langit tinggal aya sakali kena tandaran pikiranna nemalan ya urang teh jelema aya keneh ta eta teh disebut ayatun mutasabihat ya. Tapi akhirnya mah beda. Tapi lamun rangkeun eta simkuring lain tujuan jadi latih. Eta mah berkaitan jeung ilmu antariksa. Tah jalma-jalma anu dina hatena aya panyakitan lamun dina Al-Baqarah maupun kulimarotun aya masih zaigun. Jadi hatena teh teu boga pegangan teguh jadi zigzag teu daek cicing. Nu dipelajari teh eta ayat-ayat mutasabihat ya. Contohna ayat mutasabihat huruf waw teh lamun secara teknologi hartina kumparan. Sedangkan dampak tina kumparan teh menghasilkan magnet. Magnet tersebut ketika berada dalam arus sekian kecepatan bakal menghasilkan listrik. Wow. Kata ibu diajar gitu. Tah ayat mutasabihat dipelajari ku batur mah kudu iman karena Quran yakin percaya tetapi ternyokot ayat muhkamat diambil tentang haram halal ini eta naga penting jadi temannya dalam batur palinter wa ma ya'lamu ta'wiluhu padahal saur Allah ramual bisa si jelema tersebut memahami betul naon Allah tujuanna membuat ayat nu tadi kusabab jalma-jalma tersebut teu pernah nyaho tentang hikmah nu terkandung dina ayat mutasabihat maka kejadianana atau kenyataanana di alam dunia setiap jelema anu mempelajari nu kitu teh tigo al fitnah bakal menghasilkan fitnah. Bisa atas. Jadi hasilnya teh malah tambah jelema teh lain malah tambah goncang. Termasuk urang. Ku ilmu teknologi tersebut goncang. Saur Allah anu bakal bener nyaho mengerti tentang takwil nu tarima Allah we jeung rasikun. Allah ku ayeun sedangkeun rasikun teh dari sekian orang aya nu disebut ulul albab. Ulul albab teh anu otakna muter, jelema anu otakna muter. Jadi itu pernah berhenti otak teh selalu berputar. Hartina otak jelema selalu berputar berarti selalu berpikir. Nah, jelema tersebut namun terus tafakur tentang ayat Allah bisa mencapai kelompok rosihun. Rosihun teh jelema pinter menang hidayah taufik di Allah disebut kelompok rosihun. Iwal tinu kitu anu bakal paham naon tujuan Allah selain ayat muhkamat oke dijieun ayat-ayat mutasabihat. Cirina jelema anu paham kana ayat Allah sang ngucapkeun kieu Robbana la tuzigh qulubana. Pantare nyebutkeun jalma anu hatena zigzag. Nu ngarti mah ngomong mesti ulah abdi mah boga hate siga batur zigzag. La tuzigh ulah hate abdi zigzag. Ragu-ragu.
jawabana ba'da id hadaitana sanggeus Gusti mere abdi hidayah tetekeun pancekeun ulah siga batur hate jadi zigzag. Wahab lana min ladunka rahmatan tujuan abdi hoyong di anugrahan rahmat lain hayang dampak tim tadi tapi hayang dengan rahmat innaka anta awal cirinya. Sebagian ayat mutasyabihat boleh nggak dikatakan apa? Ulang oge sok mengamalkan secara mutasyabihat. Jadi urang teh termasuk salah satu jama anu mengamalkan make menggunakan ayat-ayat mutasyabihat. Memang Nabi ngajarkan. Kenapa? Ibu sengaja simpan. Tujuan ibu bapak ngadoa ke Allah. Apa padahal surat Yasin lain doa. Maca Yasin aya anu. Padahal usina surat Yasin teh pepatah nyarek kita jeung perumpamaan. Enak kieu lah make contoh. Ya pasti meuli halaman maca dongeng, maca novel, maca anu. Terus ibu misalkan hayang naon permohonan ke pemerintah atau wakaf pejabat. Dekat harapan ulah teh maca novel. Kira-kira cek ulah. Ini amung ben ayeuna urang ka Allah minta anu maca Yasin. Nah, sebenarnya masa secara konteks ayat teu nyambung. Disebut teh beramal secara mutasyabihat. Nah, jadi ayat pantas kalau menjelaskan menyebutkan gitu itulah ilah dalam di pikiran secara otak mah ke hati gitu nyambung. Jadi si murid nyaritakeun seperti apa jenis ayat anu ku Nabi dicaritakeun mutasyabihat tadi nanti aku bahas. Kahiji tentang surat Kahfi. Saur Nabi man hafidho asyara ayat min awal suratul Kahfi usima minad dajjal. Saha jelema anu katalar 10 ayat pertama dina surat Kahfi insyaallah dijaga ku Allah dina fitnah dajjal. Jadi disebutkeun dina dajjal tapi dina fitnah dajjal. Oke, insyaallah. Lamun dina riwayat Imam Muslim teh dua rupa. Nu hiji disebut minad dajjal, nu kahiji disebut min fitnati dajjal. Jadi itu disebut nate hafidho, ari hafidho teh habisan. Apa habisan minimal sakumaha kamari nyaho hurufna makrojna jeung makroj jeung tasjidna minimal sebetulnya. Terus salian dirinya Nabi nyawakeun sahawai jalma anu setiap poena atapi malam Jumat selalu maca surat Kahfi eta mah sakaligus sakali. Jadi di
sasurat tamat. Kahiji la yusallit alaihi dajjal. Moal kajebak atawa moal terjerat ku pengaruh fitnah dajjal. Jadi nama sasurat ayat di hadis sejen man khofa min fitnatil dajjal faqra asru ayatin min akhiri suratil kahfi. Anu sieun terjebak ku fitnah dajjal kudu rajin tiap hari maca 10 ayat terakhir tina surat kahfi. Yang dua 10 ayat pertama 10 ayat terakhir lamun dibaca rutin tiap hari. Lamun sampai musakali sasurat plus. Lamun dina hadis sejen aya hadis anu khusus ti Nabi ngajarkeun. Bentukna kalimatna teh perintah. Fa idza faragta minat tahiyyatil akhir fasta'id min arba'ah. Mun maneh rengse maca salat dina tahiyat terakhir rengse tasahud harus mentalikan tayungan ku Allah tina opat fitnah. Kahiji fitnah siksa neraka aya bahasa nate Allahumma inni a'udzubika min adzabin nar aya oge min adzabi jahannam. Bahasa nate kitu rek make adzabin nar rek adzabi jahannam. Apa eta Bu? Ngadumaha terakhir akhir adzabil qabri wa min adzabi jahannam geus 2. Ayat nyebut adzabin nar, ayat nyebut adzabi jahannam. Hadisna ari adzabin nar mah umum, mun adzabi jahannam mah khusus jahannam. Neraka teh ada 8. Adzabil qabri, adzabil fitnah, hirup fitnah lae. Jeung fitnah dajjal. Imam Hanafi mah wajib maca eta. Cek Imam Hanafi. Pelengkap tentang itu tadi. Ma min nabiyyin idza hadara umatah min fitnatil dajjal. Moal aya seorang nabi tiba heula di zaman Adam kene, cek saware di zaman Nabi Nuh. Pasti nabi tersebut ngelingan ka umatna tina fitnah dajjal. Berarti dajjal tiba heula. Maka eta surat Kahfi. Surat Yasin kieu sareng nabi. Kullu sayyidin qalbun, setiap sesuatu pasti aya hatena atau disebut inti sarina. Wa qalbul Quran, lamun hatena Quran surat Yasin. Jadi hatena Quran teh surat Yasin. Wa qalbul Yasin, hatena surat Yasin kalimat salamun qaulam min rabbir rahim. Jadi we disimpulkeun ku ahli tauhid. Ma min muslimin illa arja fi qawlihi ayaqula lahu salamun qaulam min rabbir rahim. Moal aya di zaman Islam kecuali yang paling diidolakeun kalimat nyaeta kalimat salamun qaulam min rabbir rahim. Cirina bener-bener jalma iman pasti merindukan eta. Mudah-mudahan rindu. Ya, sabab eta teh ponis. Muncul urang mah surat keputusan. Surat keputusan di Allah kasudan teh eta yang menentukan. Sakitu dina surat Yasin. Ayat di surat Tabarok.
Inna fil Qur'an suratun ayat dan Qur'an teh salah sahiji surat. Jumlahna 30 ayat. Syafaat bagin hatta berlawaya tabarok. Bakal nyafaatan ka jelema anu terus menerus lazim membaca surat tersebut. Oke, ya eta tabarok. Ulah menyebut tabarok. Man lazima ayat qira'a suratu tabarok sahaja lemah nulis itu surat tabarok selalu dibaca dek sare atau secara gampang beberapa penting selalu baca tersebut. Ketika dua riwayat, ketika si jelema tersebut geus beak umurna hirupna tinggal ajal, maka datang malaikat Jibril. Ketika nyabut tina mun-munan datang surat tabarok. Laisa laka sabil cek surat ulur yang manehna. Ulur jalan di halangan ku aing. Dipapai kabeh ku malaikat teh. Hayang bisa nyambut nyawa, hayang bisa terlindung awakna ku surat tabarok. Akhirnya Jibril ngadu ka Allah. Ngadu ke Allah, kemudian cik Allah maneh bagian maneh. Jibril datang mawa kita surat mawa gamar walau alam gamar surga disebut nanti. Jadi rek Jibril teh temongkeun maneh teh lain rek dibaehan. Lain rek dicabut, tapi dijemput sinapina di dieu ka ditu. Mencuk urang bagi sambut. Dina hadis Ad-Karma disebutkeun turun malaikat satu untung deui ngabringna teh. Disambut tuh maneh ngajemput mencuk urang masalah kamu segala macam, ditanu segala macam. Si jelema teh curingan. Lalu katingal di jalan molongkong tuh itu tempat maneh, jadi we merindukan. Jadi mereka hayang pinah dan berkah. Diri betenya hawan mun anu ini teh rukna ukur. Jadi tanya hawan asa ini teh tijero asa tijero imah keluar. Dicilek kitu padahal maksudna teh tina awak keluar rukna. Kita nilai surat Tabarok. Termasuk sebagian riwayat keke di alam kubur kitu. Lamun aya zabanina datang di mana-mana itu teh rek ngababung kurang we sebutna. Mun mereka gabung teh kabeh di halangan ku surat. Mudah-mudahan kata lagi. Ulama kasir insan kata lagi. Nyantai sakitu ya. Jadi yang pertanyaan dulu tadi salah anak fokus rumah yang nggak ada habis itu tinggi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi dajjal berupa gerakan antara Dajjal. Aduana dengan mengharapkan Al-Quran pada sehingga dia membayar rumah ini sangat besar antah Jadi banyak mungkin. Dajjal teh keurang secara kalimatnya khusus tentang Dajjal itu dimuat secara konteks Quran mah. Jadi Nabi memang nyarios tentang Dajjal. Tapi lamun Ya'juj jeung Ma'juj dimuat ditulis di Quran. Dajjal teh kieu asalna. Ya. Walau alam sebenarnya kita tuh mempelajari buku. Lamun aya barang tukang dagang, ya tukang dagang. Lamun tukang dagang pun ngajajar barang itu tawarkeun dagang-keun. Katingali goreng aya cacar.
dina barang tersebut teh. Tasi dudungan teh kapagaweana teh sok ngomong kieu dajjal. Maksudna tutupi tah nu goreng teh narasi pembeli teu nyahoeun. Jangan Bu. Ya hiji kitu. Jadi tukang dagang ka anak gua lamun aya jualan goreng gitu. Ka anak gua teh dajjal. Nyaho we berarti dagangan teh harus kapolongna halus ditutupi nu cacat nanti gitu. Jadi dipakai istilah dajjal. Kedua dajjal teh lamun aya produk baheula zaman tembikar namanya. Berarti tembikar naon juga. Piring keramik beunah gitu. Tanu kitu teh tanu nu kieu bade keramik dibalut lapisan emas. Tah disebut teh dajjal. Ya. Hari baheula masa nyieun bangsa raja-raja juragan yang guci buat kembang piring termasuk cerita di zaman Nabi Yusuf pan aya sejenis gelas siga piala bertuhan dari orang apalagi minum arak gitu karitu dijieun tina emas di antara produk tersebut aya nu dijieun tina taneuh ngan luarna dilapisan ku emas disebut nanti dajjal. Nah, jadi dajjal teh kira-kira kumaha teh? Raja bohong. Nah, jadi dajjal teh raja pembohong. Maksudna barang palsu pemalsu dajjal. Umpamanya masalah tentang dajjal, si murid temenakan jeung memang teu pernah ngadenge orang mana, anak siapa. Eta teu pernah aya keterangan. Urang mana anak saha dajjal tersebut ya teu aya teu meunangkan berarti betul mah ke apa sih poinnya ya teu aya tentang segala nasabna bapana ti nabi nu kana segala mah teu aya jika bakalna dajjal muncul teh ketika aya jelema anu ngaranna teh Tamim Ad-Dari teh Kristen agamana teh. Jadi mainnya geusnya lamun aya seorang anu ngaku-ngaku nabi bisa denge tapi mainnya mah cuek we lantaran pelayan pelaut tah cuek tapi kepikiran begitu bisnis kan gue seperti mah melaut tukang laut pernah kejadian diserang ku badai terombang ambing si Tamim Ad-Dari tersebut dan itu kacik kurang berkuek langit teh nyaho kabeh gitu apa nepikeun ka teu nyaho kapal teh ka manajigna tate mencapai cek saware sabulan cek saware 40 hari terombang ambing teh nyaho aya di pinggir laut di pulau terdampar cek terdampar itu kan kebingungan di mana pasti jelema neangan berenang kangaram geus kitu dan neangan taharun ke segala macam tarun di kapal tadinya disambut ku sato disebut al-jassasa. Si sato tersebut teuing naon kategori nama lantaran cek anggar cerita kulit teu bisa ngabedakeun nu mana huluna nu mana buntutna saking ku sarua gedengna jeung gimbal buluna. Si buru teh pikeun ka ngadapuy ka handap. Si buru abakna teh ketika haokeun ningali sato kitu ngomong si sato teh beukeuliwas meureun. Yang bergen bari ngomong bari sampana gede bari banget teh kukuh malah hulu mututna tapi panona we bulengan gitu teu nyaho teh hulu teh bonteh ngomong cek sato tu aya jelema nu ngadaguan maneh oker masieun jeung dituduhkeun ka ditu maneh mun hayang salamet mah kitu cek sato teh mun hayang salamet maneh tu ka ditu aya jelema ngadaguan maneh sieun ku eta dituduhkeun belepuk ini teh kali itu papangi jeung bangunan disebut dari kurang gereja. Lantaran kapolong maupun Tamim Ad-Dari memang betulnya gereja. Ketika sampai kali itu kasabok aya jelema di lantai supuna beungeuna jeung tindiuna teh dibulbulakan ku kegelir besi bola.
tinggal dibolas yang kayak gitu terus tapi besi baterai itu carikan bari nukar nanti yang harus ujung-ujung ngomong si eta teh si jelema tersebut teh mana di jazirah Arab mana semua jelema gitu ah bener lah jadi bahwa lagi ada botak akhirnya mau panggil itu saudara terus yang ngobrol segala macam di antara nanyakeun kieu Ari Buhairun itu laut kecilnya Tobarya masih kene ayat saya wah yang saya nama ngumpul bapak sekesuburan pada tani cek jelema suatu saat bakal saat terus ai walungan Furot urang dari Efrat masih kene ngalir kene kieu suatu saat bakal saat cek si eta terus aya deui nanyakeun tentang wilayah perkebunan di Baisan masih kene sumur korma segala macam itu suatu saat bakal kering itu cek si eta bakal moal berbuah aya maneh ngadenge itu di Arab di jazirah Arab aya teh jelema nu ngaku-ngaku nabi ngahulang ngadenge kieu disebutkeun mun salam ngaranna turunan tah mun maneh hayang salamet cek eta jelema ikuti eta tuturkeun ku maneh ta eta bener nabi tuh anu majiga balik kita ceritakan balik perjalanan kumah sampai balik ke Salamet pelayan ketika sampai di daerah antara Irak dan Iran beres langsung ke teangan ka Mekah nenek yang anu ngaran disebut Nabi barang dulu ke kieu disambut ku Nabi naon maneh nyaritakeun ngadongeng ke Nabi kuri anu ngaku Nabi teh kieu Renya ajeuna teh terus esok kumaneh terserah pelajari sakanya maneh ayeuna baru masak ka dieu teu kan kami madari teh kapten sekolah mun ayeuna mah nyaho kieu itu menyatakan iman jadi lo muslim kami mengadari eta pertama kali terungkap istilah dajjal jadi can aya sebelum itu tentang cerita dajjal Nabi itu komentar menyebutkan maneh betul kata Mim Adari tapi sakabeh riwayat hadis Nabi oke menyebutkan bohong maneh teu tapi Nabi narima kan dongeng kami Adari jeung narima kaislamanana saterusna Nabi naik mimbar ceritakeun we Nabi tentang Dajjal ya di antarana kieu salah sahiji hadis tentang Dajjal innahu aurun cirina Dajjal teh pecak sabeula pecak teh nu kecak ngatubu saperti buah korma geus asa katincak tak kitu panonna teh ya di ala inna rabbakum laisa bi'aur awas perhatian ke maneh pangeran maneh nu asli mah teu akur teu pecah maksud Nabi Allah mah pecah itu di antaranya wa fi jabhatihi jeung dina tarangna teh katabatun aya tulisan dina tarangna teh kafaro Fitnah hadis Imam Bukhari mah kafirun lamun hadis Imam Bukhari mah huruf kaf huruf fa huruf ro kitu kata yaqra'uha kullu mukminin anu bakal bisa maca kana tulisan tersebut setiap jelema iman katibun au ghairu katibin
jelema iman teh sakola atawa teu sakola sarua bakal bisa maca tulisan nu tadi dina tarang si Dajjal. Lain ukuran sakola tapi ukuran iman. Kitu tah. Lieur teh. Tah eta teh ayat mutasabihat mana hadis. Eta salah sahiji. Kalau tentang cerita Dajjal. Umpamanya kerajaan-kerajaan bapak bisa di bakal panjangnya. Punya ulang salah sahiji. Ayeuna pamikiran ningali tarang batur. Atau aya bawah aya nu kieu. Bisa dibaca kudu bisa nulis jeung kudu teu bisa nulis. Kira-kira naon artinya? Tuh, bingung kan ada kata-katanya. Apaan ayat tulisan? Berarti anu bakal mengenal tulisan mah iwa di sakola. Tapi cek Nabi, ieu mah nu teu sakola ge bisa maca. Tuh. Jelas. Terus Nabi nyebutkeun kullu mukminin. Setiap jalma nu iman anu bisa maca teh lain anu sakola. Kumaha kira-kira? Bingungnya, kayak teh liur nu kitu teh. Nah, jadi kan tadi mah urang sakali geus jawab. Kullu kalamin laisa tarjamatun gitu mah. Bahasa Arab mah ulun terjemahna. Artinya mah. Lamun mempelajari Arab teh aya terjemahan, mun urang mah kieu terjemahan. Ya. Gampang terjemahan teh gampang. Setiap kata aya terjemah. Aslina bahasa Arab mah teu aya terjemah. Aya oge makna. Tah, aya we sebut mah ilmu ma'ani. Jadi pikeun memahami makna. Tah, ieu ge terjemahna mah tapi nu aya makna. Eta salawira salat. Kenapa ayat disebut ilmu ma'ani? Maksudna pikeun tahu makna Quran. Aya ilmu bayan mah dina ayat Al-Baqarah teu aya penjelasan. Tapi bakal kabeh penjelasan dina surat sendiri tadi disebut aya ilmuna pikeun mengetahui. Ayat ieu teh menjelaskan mana? Ieu teh menjelaskan mana? Tadi disebut ilmu bayan. Banyak bingung lah. Sambung itu. Nah, itu lamun masalah pertanyaan kedua gitu nya. Kan ini pada sampai kira-kira ibu bisa teu membayangkan ku maksud hadis Nabi. Bingung. Tah dina ceuk ahli ilmu ma'ani berarti Nabi nyebutkeun yaqra'u hakatibun au gori katibin lain terjemah. Lain hati hakiki tapi majaz. Maksud hadis nu disebut ku Imam Muslim ku Imam Bukhari tertulis dina tarang nu tadi kafirun atau kabar teh lain hakiki. Jadi ganti cek urang masa cing atau make hulu kumaha bu? Kalian majas teh kan? Tong kutu umur kieu mah ku hulu. Tah majas teh. Berarti nu disebutkeun cek Nabi setiap iman bakal bisa maca tarang, bakal bisa nyaho baca teu si otakna si eta teh. Nu iman mah bakal bisa maca, maon maksudna si eta teh. Sakati. Jadi lain aya ngajeblok tulisan kabar lain. Mun kitu mah gampang, kapangnya kudak paehan aja na. Aya nolong sabelah paehan ayeuna mah terus kita jawab. Gampang, jadi maksudna mah si jelema imam bakal nyaho naon tujuan si eta teh. Otak nanti. Berarti kunten ku nu mata hartina
ukur bisa jelema iman hartina nu iman teh meunang hidayah taufik ti Allah kan. Sedangkan si dajjal teh kan penipu, tukang pembohong. Ta jalma iman bakal nyahoan si eta teh nipu aing. Nyaho otak si eta teh walaupun bungkusna halus. Tak eta teh kitu maksudna mah. Jadi ulah adangan jelema nu aya tulisan kabar mama angin tapi kau. Jadi isi otakna. Kaduana nu disebut tapi teh lain dajjalna. Bukannya. Tapi cenah hadisna fitnahna. Min fitnatid dajjal. Fitnahna dajjal. Eta paling berat. Ayeuna ge urang geus kafitnah. Ayeuna mah secara umum fitnah cilaka fitnah terbaruannya satu ngabogaan hartina fitnah teh fitnah hartina ujian berarti lamun urang terfitnah teh teruji. Kadua fitnah oge ngabogaan arti siksa hartina terfitnah teh tersiksa. Ayeuna ge urang termasuk terfitnah. Dajjalna macan aja, jelemahna mah lamun teh mah jelema can aja can aja. Tapi fitnahna geus disieun. Ayeuna naon bentukna fitnah teh? Dajjalna teh urang teh sudah terfitnah dengan si pembohong saha pembohong. Kan dajjal teh pembohong, pemalsu. Saha tukang ngebohong? Tah si eta teh dajjal. Tah lamun rajin anu tadi kumaha carana kana Quran kan akampinya ya kan fitnah lamun urang sieun mung cilaka terjerat ku fitnah dajjal baca awal surat Al-An'am ya mulaina alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Gampang nama kieu, lamun rek praktek kieu, rek ngamalkeun surat kafir, ngamalkeun surat kafir. Kade maksud kuring lain maca, ngamalkeun surat maca dasar sebagian. Berarti urang teh harus selalu bersyukur. Diberi iman, diberi Islam, diberi hirup, diberi sehat, diberi hidayah, bersyukur alhamdulillah. Kasaha ka Allah saha anzala ala abdihil kitab. Allah menumeran kitab. Urang bisa baca kitab, urang bisa ngaji. Urang nyaho Quran, urang masih kena anu ngajarkeun. Alhamdulillah Gusti. Kudu kitu kan. Mun rek maca surat kan, syukur urang mukmin. Ala abdihi saha abdi teh Muhammad, urang jadi umat Muhammad. Alhamdulillah Gusti jadi umat Muhammad. Kudu kudu nama. Dan ingat walam yaj'al lahu iwaja. Dina Quran teh moal aya satu kekuatan pun alma bisa ngarobah Quran. Jeung Quran moal istilah bulat belok. Moal bisa direvisi, moal bisa ya. Qayiman anggar pancen Quran marobah. Tujuan liu dirobah san sadida. Pikeun ngelingan ka jelema ingat urang teh menghadapi baksan sadida. Baksan sadida di dunia ayeuna akhir zaman. Urang teh diuji di akhir zaman. Langsung di Allah dibere petugas nu ngelingan nabi. Langsung biladunhu. Tapi salian kitu oge wa yubasyirul mukminin. Memberikan harapan ke jalma iman. Di antaranya salah satu poin walaupun para cicing di akhir zaman harus besar harapan. Lantaran geuning tadi nggambarkeun mukmin mah moal katipu udah jauh. Lantaran bisa maca lah. Jelema tukang tipu. Nu kumaha iman kudu aya bukti. Lain pengakuan. Alladzina ya'maluna sholihati. Disebut iman teh terbukti amalna teh soleh.
anak soleh tara menta pamulana salah saeutikna lamun jadi sesuai minimal gampang kieu saha nu nitah kadinya menta wulu sakitu we soleh teh gampang mun ngarah mudah pengertian amal soleh nu kumaha saha nu nitah kadinya menta wulu goreng alusna kadinya pertanggung jawab mun urang dititah ku Allah minta ka Allah mun dititah ku jelema minta ka jelema kabeh mah. Jadi ulah salat minta ganjaran di jelema salah disebut naria atau musrik. Masa ciri syukurin musik salat hayang kapilih terus silakan gitu mah. Lamun dititah na ku Allah minta ka Allah. Kita eta disebut amal soleh. Tak kakara begitu dia bakal menang pahala amal soleh. Ajrun hasanah. Alus ganjaran. Gitunya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. salah sahijina gitu supaya orang ulah tertipu dajjal harus tahu naon titah urang asa urang berharap. Mangga. Komisi fitnah dajjal teh adalah ngaos awal surat Kahfi 10 ayat. Tapi terakhir 10 ayat. Nah, aya deui anu ceramah kieu tah. Kamu urang cenah. Peserta ni baik amalkeun surat Kahfi. Dinya ge amalkeun. Tah, ieu kieu padahal surat Kahfi eta teh tilu kisahnya jalma soleh anu asup kana buah teh nu sapali 5 kantuna anjing, sapali 7 genep 7 jeung anjing. Tah sedih teh kan kisah Nabi Musa sang Nabi Khidir. Tah terakhir kisah Raja Dzulkarnain ngabenteng Dajjal. Tah eta naon hubungan anak sareng anak tani gitu kanjengan. Dina surat Kahfi aya lakon 2 petani. Jannataini 2 ahli jelema tukang tani 2an. Surat Kahfi. Walau laqid dakhalta jannataka qulta masyaallah la quwata illa billah. Itu diantaranya caritakeun. Nah maneh mah asup ka kebon ka sawah teh. Bet henteu nyebutkeun masyaallah. Maka dia hartina 2 jelema 1 orang petani nekor ka jelema tani. Itu ke petani sangsara jeung petani beunghar. Cek petani sangsara nah ari maneh unggal asup ka kebon teh tara nyebutkeun masyaallah. La quwwata illa billah. In taroni ana akhara min kamalan wa walada. Itu di antarana. Kalaupun maneh nganggap urang leuwih saeutik kebon teh. Salah leuwih saeutik maneh mau lega apa. Kuring mah boga anake saeutik maneh mah anakna puluh-puluh. Ingat eta teh masyaallah sesuatu yang ditakdirkan ku Allah. Ngagamarkeun si petani kulantaran beunghar mainna mah takabur basombong. Ya jaritakeun tentang petani. Ternyata yuqalibu kabain cemurang mah dirubah ku Allah seperti membalikan sebuah tangan. Bangkrut betah si petani beunghar teh, sedengkeun petani eta nu sangsara mulus rahayu. Kon petani berarti secara langsung berkieu cik ajengan teh. Tang tadi teh sabarna ieu dongeng tentang 2 petani. Petani nu bersyukur, petani jeung nu kupur gitu lah. Beunghar gitu. Jadi kan urang rada lucu beunghar nu Allah gitu teh. Tadi disebut teh lamun dan istilah tauhid mah tafakkur gitu teh. Ya. Seolah-olah ajengan dengan betah mun maneh jadi petani rajin maca surat Kahfi berharap ka Allah hayang jiga si petani nu tadi walaupun sedikit tapi berkah hasilna
halus pula jadi petani nu hiji beunghar tapi mirip jeung korun ngan aya halna saeutikna si petani nu beunghar tersebut teh walaupun bangkrut masih ada kesempatan husnul khotimah lantaran tobat nya dicaritakeun dina akhir ayatna teh nyaritakeun kaluhung menjumurang waduh gila urang baheula hana jadi beunghar abah kalasa pisan sarama ieu jadi sempat tobat si itu teh itu jadi besok diparahkeun mun hayang petani baca eta memang menceritakan dua petani gitu nah eta pengertian kieu teh sisi mereka kaasup mutasabihat ya contohna saja lain surat Waqiah nyaritakeun tentang kiamat proses terus di kiamat dibagi-bagi jelema teh aya ashabul yamin aya ashabul shimal kan gitu ya ceritakeun seperti itu kan ieu suratul minal awalin pas suratul minal akhirin gitu ya sabaraha aya eta sebutkeun urang kieu sebenarnya Waqiah teh kan hatina al-Waqiah teh peristiwa besar hatina teh peristiwa kiamat kan gitunya peristiwa kiamat dicaritakeun asup ngadahan naon cai cakum segala macam siksaan untuk jelema anu ka surga teh kieu mun disebut we ceuk nabi langsung lain batur ngajarkeun mun hayang beunghar baca surat Waqiah. Kamu bisa ke hati. Mun jelema iman Islam wahyan beunghar. Asadul hisab pang berat-beratna hisaban di akhirat keur beunghar. Jeung pangringan-ringanna sidang hisaban di akhirat keur jelema samsara. Coba kan aneh iya kan Waqiah teh nyaritakeun kiamat jeung jelema dampakna ka surga atawa ka neraka tapi dipake mah yang beunghar cicak pikiran naon maksudna Nabi kira-kira naon tak anu kieu teh disebut ayatul mutasabihat jadi kieu gambaran contohna sebut aya jelema hayang beunghar menang beja sebut dengan gampang cek nu ngabeja dagang narkoba dengan gitu jelas dagang narkoba tere beunghar cek nu ngan same meh ngarah maneh lulus berhayu dina dagang narkoba talajo heula we ka Sukamiskin baca Sukamiskin tinggali sakoe jelema di penjara mun narkoba. Kira-kira apa maksudnya? Nah, bahasa Nabi teh kitu. Di jelema teh ini teh beunang dekat ari itu tersangka nu sakabanget narkoba. Melong jelema nu disiksa tina narkoba teh. Seolah-olah Nabi teh mere gambaran baca surat Waqiah. Ceuk si murid macatan aya wiridan ieu. Pahami itu jelas teh pahami nama maksudna surat Waqiah meureun nu ngarti mah geus itu beunghar pasti gitu jelas teh pasti kesimpulan seolah-olah teh mun maneh hayang beunghar siap tanggung risikona naon risikona Nabi baca we ta Waqiah cakap ini urang mah maca Waqiah ngalamun buka gedung, buka mobil, buka anu salah rek menang hidayah taufik di mana bener ya Bu jika tanya ke ajangan saja simpul yang pernah ngomong ajangan saya terus terang ngomong tak kuring mah gitu aja dong ajangan dasar main ngomong harus alhamdulillah simpul itu beunghar mun beunghar pasti bisa apa teman juga betul ya tak itu maksud Nabi sebut ayat mutasabihat jadi Bu urang mah ulah hayang beunghar keur muslim mah teu meunang tapi hayang banyak amal
cita-cita naon jariah hayang sing loba zakat hayang sing loba lain beunang kitu jelema iman mah kitu ngomongna teh contohna ku salah saurang sahabat jenengan Abdurrahman bin Auf lain hayang anu mah kitu ka pasar sibuk ditanya urang mah kabita ku penawaran ti Nabi cek Nabi ayat itu perkara nu terputus ya sodaqah jariah ilmu manfaat anak soleh jadi urang sibuk usaha teh hayang sodaqah sebanyak mungkin belajar ilmu hayang sodaqah jeung anak sing loba soleh kabeh anak loba teh kudu paraban jadi sibuk usaha maka loba jariah kana bisa ngatas punya aya yang benar seperti abdi mah hayang loba ala soleh dicontohan ku salah saurang ulama ngaranna teh Abil Hasan As-Sadili urang loba ngaranna Sadili nya jangan ulama Abil Hasan As-Sadili wali Allah ilmu kasuk wali gaus ya wali gaus kieu doa teh bisa diturutan ku bahasa Sunda Gusti abdi hayang surga pikeun meulina modalan dunya itu madak salah di antara ajengan anu beunghar teh eta sama ajengan wali Allah tapi beunghar ditanya nah kumaha mah ngaduan kuring mah ngaduan teh Gusti abdi minta surga modalan abdi supaya tapi ka surga kudunya mana parkur memang tempat dia. Ada ulama hayang benar bapak dia, hayang loba jariah, hayang loba amal soleh, gitu tanah dua negara. Belum kayak diberi aku Allah, teh sakaligus jeung hidayah taufik na insyaallah. Jadi maaf ya baca surat waqiahnya. Kada ulah sarangan. Rasanya sakit lah banyak baik. Mudah-mudahan Bu kenging hidayah taufik ti Allah SWT urang ulah salah kaprah ngamalkeun Quran kedua jelasannya di antawisna anu ayeuna zaman teh nyaeta zaman pembohong tah mudah-mudahan ulah dari jalan katipu. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.